Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurujung tebang di pamirsa, sang simkuring di channel Politikus Cilik. Anu dina dangat ayeuna simkuring baris medar hiji carios babad Cianjur dina judul Aria Cikondang Gugur. Pamirsa, carios ieu kenging seratan Bapak Luki Muharam SST. Bari ngimutan kanu teu acan subscribe mangga diantos subscribe-na, kanu parantos panuhun. Oge tong hilap, like, share, sinarung komen, oge tanda loncengna diurungkeun. Suparosna kolong kana waktos, mangga urang ngawitan babad Tatar Cianjur dina judul Aria Cikondang Gugur. Wiradi Manggala ngan hanaha kasih ke Bupati Cianjur lanceukna. Anu dedepean ngarendahkeun diri sawah menerima Raden Ronggo utusan Kasultanan Mataram. Pikeun dirina teu kudu nembongkeun sikap kitu kusabab Cianjur can puguh eleh nyang hareupan Mataram. Najan karek ngadeg kabupaten oge. Kakang, eta teh pan saukur pangkat utusan Mataram. Maha kakang siga nyang hareupan jalma nu boga pangkat saluhureun ka akang rengkuh pisan sedengkeun manehna ceuleugeug asa kurang hormat ka kakang anu jadi papayung Cianjur. Ceuk Wiradi Manggala ka Arya Wiratanu II Bupati Cianjur lanceukna sanggeus utusan Mataram ninggalkeun pendopo. Rayi ngukur mah ulah rasa wungkul atuh, tapi ku hitung-hitungan Raden Ronggo teh mawa surat sinuhun Amangkurat menta jawaban kakang naharek tuhu ka Mataram atawarek nonggongan Mataram. Jawab Bupati Cianjur teu nuluykeun omonganana tapi tuluy ngalenghoy ninggalkeun adina. Aria Wiratanu II lempang merubare kambang nyaeta hiji saung di tengah empang tukangen pendopo Cianjur. Gek diuk bari tuluy marentahkeun juru kacapi mindangkeun tembang. Di balai kambang geus nyampak Aria Natadi Manggala alias dalem Aria Kidul adina nurek diajak babadamian nangtukeun sikep ka Mataram. Kusabab masih keneh penasaran ku jawaban lanceukna, Raden Wiradi Manggala nyusul ka balai kambang. Rayi Wiradi Manggala, ieu regepkeun. Kabupaten Cianjur teh kapan karek ngadeg? Aris Kasultanan Mataram hiji nagara gede. Komo ayeuna didukung ku walana atau beki jauh we saumpama dibandingkeun jeung kekuatan urang di Cianjur. Akang paham karena si ketayi jeung akang apal pisan yen rayi teh jalma sakti. Tapi saumpamana urang maksakeun nolak kekawasaan sinuhun Mataram, karunya rahayat urang bakal katalangsara. Pikeun rayi tangtu moal naon. Kusabab akan apa? Najan diberi oge, rayi mah moal teurak. Tapi korbana bakal rahayat urang. Ayeuna mah urang ngariung di dieu bareng jeung rayi Aria Kidul lanceuk rayi. Urang pandung dengkeun kumaha sikap urang anu bijaksana nyang hareupan Mataram teh. Sahur dalam Cianjur, kitu teh bari neuteup jauh kana legana empang. Sajauh kamandangna kana nasib Kabupaten Cianjur kahareupna. Raden Wiradi Manggala alias dalam Aria Cikondang dikitukeun ku lanceukna ngan bati meuleungeu. Tapi teu bisa ngucapkeun naon. Geus kitu perbawana anu memang tegas kasasaha.
Ketambah-tambah, ayeuna ngarasa teu puas ku lanceukna. Batina tuluy wae norowéco. Kunaon kudu takluk ka urang Jawa? Kunaon kudu jadi abdi urang Mataram jeung walanda? Jung inyana nangtung tuluy nyembah pamitan ka dalem Cianjur. Pikeun dirina aya nu kudu dibadamikeun deui. Sikepna geus buleud teu panuju mun Cianjur kudu muka hubungan jeung Mataram. Mun kitu mah bener sikap Rayi Haji Pratasari. Mataram jeung walanda kudu dilawan. Najan kumaha oge? Dan di mana ayeuna Pratasari? Tempo-tempo dikabarkeun aya di Bogor. Laju aya kabar deui cenah ngaduruk pos walanda di Sumedang. Ceuk gerentes hatena bari tuluy naik kuda muruci kondang daerah tanggung jawabna sakumaha pancen ti Raden Arya Wiratanubua. Satungtung jalan lelembutanana ngawang-wang ka Mangsa Cianjur ka tukang. Ras inget kana jadi rama nyaeta dalem Arya Wiratanu hiji anu geus taya dikieuna. Duh jeung rama dalem Cikundul nada dihapunten. Kieu ning jaman anu lumangsung ka kabupaten anu ditatas ku rama. Para putra teu tiasa nurutan jeung rama anu gagah tur bijaksana anu teu kungsi daek dijajah ku sasahana. Ceuk gerentesna sabot jongjon nyawang lamunan di lebah lam kampung Kebon Kembang tempat ayana pasanggrahan keur tamu-tamu pendopo. Arya Cikondang ningali Raden Ronggo utusan Mataram keur sisiapan rek mulang ka nagarana. Nyel aya niat dina hatena hayang ngajajal kasaktian utusan Mataram. Laju inyana turun tina kuda nyamperkeun Raden Ronggo. Raden, heula ulah awak kami yang ka Mataram. Ulah hayang nanya heula. Naha kuat mana keris buatan Mataram jeung kujang buka kula? Ceuk Wiradi Manggala anu ditanya ngarasa heran ditanya samodel kitu ku adina Bupati Cianjur. Nada-nadana bangunang tang dirina. Maksud Raden naon? Hayang ngajajal keris urang Jawa? Kapan ayeuna urang Jawa keur ngawasa daerah Raden jeung kabeh Tatar Sunda? Ceuk Raden Ronggo semuteungeuna bari nyekel keris pusaka. Kadenge jawaban Ronggo siga kitu rei beureum. Paroman Wiradi Manggala tandana kasigeung. Kurang ngajar sia. Sok tah ari bisa mah. Tokoh teh jantung kaula make keris Andika. Ceuk Wiradi Manggala ayeuna balik Ronggo anu kasigeung ku Arya Cikondang geuwat keris pusaka luk salapan dicabut tina warangkana rek ditubleskeun kana lebah jajantung Arya Cikondang. Ngandu kateuing kumaha keris teh siga ditubleskeun kana batu. Kulit Arya Cikondang weduk teu neurak pakakas. Raden Ronggo reuwas colohok mata simuteun. Ngan sakitu pusaka anjeun Ronggo. Sok kabeh bedil boga pasukan anjeun tembakeun ka awak kula. Ceuk Arya Cikondang bari tetep nangtung ajeg. Tembak. Ceuk Ronggo merentahkeun pasukanana sangkan nembak Arya Cikondang. Anu ditembak rubuh. Getih baloboran tina kabeh awakna. Ngan teu lila laju nangtung deui. Kulit anu katembak nutup sorangan. Jag-jag sabihara bihari deui. Hayo sia. Rek make pakarang naon deui? Ceuk Raden Arya Cikondang. Kabeh pasukan Mataram taya anu ngajawab. Caricing bari bingung kudu kumaha meruhkeun kasaktian Arya Cikondang. Laju Raden Ronggo mapatkeun aji lembu saketi. Cenah saumpama ditenggelkeun kakuatanna sarua jeung kakuatan salikur banteng amu. Deg, deg, deg.
Raden Ronggo nenggelkeun peureupna ka awak Arya Cikondang. Alabatan ngajengkang adi Bupati Cianjur ieu kalah ka seuri leutik. Ngan sakitu ka bisa anjeun. Yeuh, rasakeun tenggelan Brajawi Kalpa. Ceuk Arya Cikondang bari metakeun jurus maenpona. Sapur jalma anu keuna ku tenggeulanana langsung ngajoprak kumaregung nahan kanyeri nu taya bandingna. Yeuh, regepkeun utusan Mataram. Kajadian ieu taya hubunganna jeung Bupati Cianjur lanceuk kula. Saumpama Mataram rek ngirim pasukan teangan we kula. Sakali deui ieu mah urusan kula jeung Mataram. Tepikeun ka pupuh Mataram. Ceuk Wiradimanggala bari tuluy ninggalkeun urang Mataram. Singkat carita di Paseban Karaton Kertosuro puseur dayeuh Kasultanan Mataram di Yogyakarta. Sunan Amangkurat II kacida ambekna narima pangaduan Raden Ronggo. Wani-wani wong Cianjur ngelawan ka Mataram. Ayeuna keneh kirimkeun pasukan tewak ta Arya Cikondang. Rek hirup, rek pae, kumaha bae carana. Mun perlu bawa warok-warok di Ponorogo, nusalwa bedukna. Ceuk Sultan Mataram. Di satengahing kitu, perlawanan Arya Cikondang di Cianjur beki karasa ku Mataram jeung Walanda. Teu saeutik tangsi militer Walanda diduru ku Arya Cikondang. Najan sorangan, taya saurang oge nu bisa meruhkeun kakuatanana. Kitu deui rombongan Raden Ronggo anu geus mawa pasukan jeung jawara-jawara ti Mataram. Tong hiji-hiji kabeh warok sahareupkeun ka kula. Ceuk Arya Cikondang ka para jawara Mataram. Ngan uleuh taya nu bisa naklukeun. Kaheula Wiradimanggala. Tong wake gede lu, ya rasakan beban pusaka karupung pula ti Majapahit. Ceuk warok singo menggolo anu dianggap pangsaktina diantara warok lainnya. Gelesat, gelesat, gobang diarahkan ke Arya Cikondang. Gilek, gilek, Arya Cikondang ngahindar. Ngan sabab ngahindar gitu, warok-warok lainnya maju pada mesatkan pakarangna. Arya Cikondang dirempuk blas dina hiji kesempatan gobang warok singo menggolo bisa nebas leungeun Arya Cikondang nepi ka pegatna. Blas, blas, geus kitu mah gobang-gobang warok lainna nyacar bolang awak Arya Cikondang. Rasakeun Sia Wiradimanggala dicacag sia kami. Ceuk Raden Ronggo sugema naker ningali kajadian kitu. Ngan dumadakan jasad Arya Cikondang anu acak-acakan direcah ku para warok narapal deui. Utuh deui jung nangtung Arya Cikondang bari nulak cangkeng. Hah? Pancasona? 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 Ceuk para warok bari mundur. Arya Cikondang anu geus nembongkeun elmu Pancasona laju nenjrak bumi sabaraha kali bari mapatkeun ajian gedug halimun. Atuh alam bumi jadi igeung, kabeh pasukan musuh jeung para warok sinjererit ngarasakeun ampuhna elmu gedug halimun. Getih kalaluar tina ceuli jeung irung pasukan Mataram anu teu kuat karena akibat kasaktian elmu gedug halimun. Les geus kitu Arya Cikondang ngaleungit muka kamana. Duh, Rai Arya Cikondang. Nah, jadi abur-aburan kitu. Piraku kakang kudu dua kali ditinggal pati ku adi-adi. Prawatasari geus gugur di Banyumas ngalawan Walanda. Ayeuna Rai Arya Cikondang nurutan baha ka Mataram. Ceuk gerentes Arya Wiratanu II Bupati Cianjur sanggeus nerima pangaduan Raden Ronggo, malah tekung silila
Bupati Cianjur dibawa ke Mataram kusabab dianggap teu bisa mareuman pamaruntakan Arya Cikondang. Ngan bisa tengahing jalan di tapel wates Citarum, Arya Cikondang nyegat rombongan. Leupaskeun lanceuk kula. Sok ayeuna barogod kula. Hukum pati kula mun bisa mah. Kula moal ngalawan. Cek Arya Cikondang masrahkeun diri jadi tawanan Mataram. Inyana ngerasa tewasa ningali lanceukna rek ditibanan hukuman kusabab lampahna ngalawan panjajah. Ngan najan geus dicangkala, kabeh kekuatan Mataram pada bingung kumaha kudu meruhkeun kasaktian Arya Cikondang. Sabot pada bingung di pasang gerahanana di kebon kembang, datang Hurubalang mawa kabar yen aya hiji lurah Cibeet hayang nepungan Raden Ronggo. Cenah eta lurah teh kungsi bareng nyuprih ilmu jeung Arya Cikondang. Bawa ka dieu sugan we ki lurah bisa mere pungpolongan keur mateni Arya Cikondang. Ceuk Ronggo. Nempangkeun Sim Abdi Chandra Jaya lurah Cibeet sejak masrahkeun diri hoyong mantosan sinuhun Kanjeng Sultan Mataram dina mareuman pamaruntakan Raden Wiradimanggala. Mugia katampi ku pangersa Gusti utusan Kanjeng Sinuhun. Jeuk Lurah Cibeet bari acung-acungan nyembah. Alus tah sikap Ki Lurah teh. Sok geura bejakeun ka kami kudu kumaha meruhkeun Arya Cikondang. Tong salempang saumpama hasil pangkat Ki Lurah bakal ditaekeun. Dunya ku Andika bakal kaboga. Mun Arya Cikondang panggih jeung atina. Ceuk Ronggo. Saestuna wedal Raden Wiradimanggala teh dinten Sabtu. Janten apesna waktos dur-duran lohor. Lajeng kumargi mantena ngagem ajian Pancasona. Upami ditelasan getihna teu kenging ngeclak kana taneuh. Margi tiasa nyarambung deui. Hiji-hijina jalan kedah ditelasan di luhureun wahangan anu ngamalir. Sareng deui apesna Arya Cikondang di lebah kidul. Janten kedah milarian wahangan anu ngamalir di wewengkon kidul. Ceuk Chandra Jaya. Kek. Ki Lurah. Kumaha carana sangkan bisa mateni Arya Cikondang? Kapan taya hiji oge pakarang seukeut atawa bedil nu bisa tembus kana awakna? Ceuk Ronggo. Mohon Gusti, janten hiji-hijina jalan kedah ditarik ku kuda-kuda kalayan beda arah. Aya kuda anu narik lebah dampal sukuna. Aya kuda nusanesna anu narik lebah mastaka sinap belah dua. Getihna moal kana taneuh margi kacandak ngamalir cai. Mungkin layona kedah dilebetkeun kana peti besi bilih nyampung deui saumpami dilebetkeun kana tamela kai mah. Ceuk Lurah Cibeet sanggeus babadamian kitu kabeh sapu rek ngalaksanakeun sakumaha kamandang Lurah Cibeet. Geus titis tulis bikin Raden Arya Cikondang dina hiji poe anu geus ditangtukeun. Putra dalam Cikundul ieu dibawa ka si wahangan Cikondang. Awakna dicangcang taya ras-rasan. Lebah sukuna ditarik ku kuda anu aya di peuntas wahangan Cikondang. Lebah sirahna kitu deui ditarik ku sawabaraha kuda anu beda arah di peuntaseunna deui. Awak Arya Cikondang aya di luhur ngamalirna wahangan Cikondang anu harita masih teu sabaraha lega siga ayeuna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gorowok dalam Arya Cikondang ngagorowok maratan langit sawaktu awakna ditarik ku sabaraha kuda beda arah.
Nyana geus pasrah karena papasten ngelaan lanceukna anu teu sarua pamadegan jeung dirina. Jasad Arya Cikondang kabelah dua. Awak nepi ka sirahna katarik kuda dibelah kidul. Sedengkeun suku dampal nepi ka biritna katarik ku kuda anu dibelah kaler. Sanggeus kitu layona dibagi dua. Lebah sirah nepi ka cangkengna dikurebkeun di ponclot gulung picung. Sedengkeun jasad suku dampalna nepi ka biritna dikurebkeun di sisi wahangan Cikondang. Anu paling ngahelas tangtu dalem Cianjur Arya Wiratanu II anu milunyak seni hukuman mati pikeun adina. Dina hatena nyeri pisan karasana. Duh rayi Arya Cikondang, kakang yakin rayi mati sahid. Ayeuna kakang teu bisa males ka nyeri rayi. Tapi jaga Kasultanan Mataram moal jamuga, moal langgeng bakal silih bunuh sesama keturunan Amangkurat. Kasultanan Mataram bakal sirna, bakal bengkah kabagi-bagi jadi kerajaan-kerajaan anu leutik nu tumpur teu boga kakawasaan. Ceuk gerentas Arya Wiratan II bari mulasara jasad Arya Cikondang. Nepi ka ayeuna makam Arya Cikondang remen didaregdeg kunu resep jarah kubur. Makamna aya dua, nu hiji di ponclot Gunung Picung, nu hiji deui di sisi wahangan Cikondang di Desa Cikondang, Kecamatan Cibubur Cianjur. Pamirsa, mung sakitu anu tiasa kapihatur ku Simkuring, kirang langkungna Simkuring nyungkeun diapunten. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.